Sri Wargi Saiman silih pikaheman. Eh, kumaha ngagokan? Garingeun. Ih, atuh sing bener latihan teh. Nya sok deui atuh ah. Sing balikan deui, balikan deui. Siap. Yo. Loba teuing kopi silih asih. Kirang bubu, kirang kopi. Kirang kopi. Kirang susu. Duka cida endahna turti karesepenana wargi-wargi saiman silih pikaheman. Tuh pan ari kompak mah sae. Kumaha ulah hilapnya anu tos diajarkeun ku ambu minggu kamarinya? Muhun ambu. Tah ibu-ibu kieu urang teh diulem ku Pak Kades kangge tampil ngeusi acara Agustusan mingguan payun. Siap? Ih, atuh kedah siap ambu. Tapi masih ragu-ragu ambu. Acan siap atuh ambu. Acan siap. Muhun ambu, teu acan siap ah, osok gemper. Muhun tacan siap atuh ambu. Kumaha pami tampilna di Kutub Utara heula? Leutik burih, geningan borangan, eueuh kawani ih. Ambu, eta teh nyaan urang bade tampil di Agustusan. Muhun leres. Eta oge upami panitiana ambu. Ah, Burag. Ah. Tos tos ah, urang latihan deui we yuk. Asiap. Sampurasun. Rampes. Gening Mang Mitra tos sumping. Mangga calik Mang Mitra. Nuhun ambu. Punten Mang Mitra, ayeuna bade ngadamel kopi naon? Biasa we cikopi silih asih. Siap, atulah. Kayak urang ngadamel heula. Kumaha ambu tos aya kamajengan latihan teh? Puji Gusti Mang. Tah gening aya Mang Aep nu tiasa main kacapi. Kumaha damang Mang Aep? Pangestu Mang. Ibu-ibu daramang? Pangestu Mang Mitra. Puji Gusti. Tah ibu-ibu, abdi nguping nuhun Ceh Astri, saur Ambu Mariam, saurna tos siap. Aya kamajengan di latihan dina latihanna, hartosna minggon payun ibu-ibu tos siap yo kangge tampil di acara Agustusan. Siapnya? Henteu. Teu acan siap Mang Mitra, sieun. Sieun ku naon teh Inuy? Eta bisi viral, terkenal ke famous abina tuh bisi janten crazy rich. Crazy rich. Jadi kumaha ibu-ibu? Siap tampil minggu payun teh? Teu acan. Duh, abdi oge masih keneh ham-ham ieu teh ragu-ragu Mang Mitra. Ayeuna mah mending oge Mang Mitra ngaleuh kopi we heula. Gening ibu-ibu mah cek paribasa mah jiga miyuni hayam kabiri alias leutik burih, borangan, sieunan, kecing jeung elehan. Ye, kupingkeun geura saur dawuhan Gusti. Unggal cocoba nu kaalaman, kabeh oge jamak. Tapi Allah tigin kana jangjina. Moal ngantep aranjeun meunang cocoba leuwih tina kakuatan. Satiap aranjeun meunang cocoba kumantena dipaparin kakuatan sareng jalan kaluarna. Tah, kumaha ibu-ibu? Siap? Siap. Ayo Mantap. Pan aya Gusti anu Tah kitu Aya atuh. kekuatan ti Gusti nya. Leres pisan. Mantap.